Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun manik kompak ibu-ibu dapur sadayana. Didoakan ibu para tos ngajawab salam simkuring. Mudah-mudahan sing ageger rejekina, amin bu. Atuka bapak-bapakna supados adil awawan. Didoakan mudah-mudahan sing nambih naona. Rejekina tak istrina. Oh rejekina asuhan. Sugri kanca mitra anu sami mulia. Parantos kauninga kurang sadayana. Rehna aya hiji kalimah jeung di antara tanda-tanda kakawasaanana. Geus diciptakeun di antara aranjeun, pasangan hirup di antara aranjeun, rasa asih di antara aranjeun, sangkan aranjeun hirup aya dina katingtriman. Bae anaking anu kasep ki calon raja sapoe, calon panganten pameget. Hidup bakal dipapak diwuh ku kalimah bismillahirrohmanirrohim. Padika upacara Sunda mapak calon pengantin pameget di kawitan. Cobi-cobi uwa payunan ibu-ibu tah, payunan bapak panitia, kaluarkan uwa supaya uwa sehat. Hiji, alah, dua, tilu. Kalau sekuat hayang seri awawan, ningali uwa lengser mani nonggeng gitu.
Alhamdulillah uato sehat ayeuna mah hatur nuhun Bapak Hajat Ibu Hajat. Komo pamiku Ibu Hajat Bapak Hajat di Bekelan sore teh nya. Pun ampun ka Maha Agung nu midamel bumi langit. Pangeran Raga jeung Sukma nada pangaping pangjari. Diraksa tina gogoda, diraksa tina gogoda. Anu salon raja.
nu sumping mewah rombongan bapak genki calon raja nu sumping mewah rombongan kasep uak ngaturkeun salam hormat ka hideup mangga wilujeng sumping wilujeng linggih wilujeng lenggah mugia sing raos manah. Yang sumping pamandur haturan haturuhun upacara adat ngangkalungkeun kembang malati. Bayu bayu ulah ke ruang inting krim ngadaling di aturan bagi ating nukasep wilujeng sumping pantok baksa nakes muka muka ken lawang sarita. Di aturanan bapak, ibu, gerakan kalungkeun kembang malati ka calon mantu ibu kali bapak. Kasep anaking, kembang malati anu dikangkalungkeun ku ibu sareng ku apa siloka. Mugia hidup sengit nyambuang sareng putri ibu, sareng putri bapak. Saperto sengitan kembang malati, kalayan ayah dina ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Salajengna calon pengantin pameget diaping ku ibu Ramana calon pengantin istri sumangga urang linggihkeun di tempat anu parantos disayogikeun ku panitia di mana sakedap riba kalau mangsung acara adat seren sumeren calon pengantin mangga dibagiakeun ka sepuhan di sawer teu ka kantor ka panggung oge di sawer euleuh walengser bade kumaha ieu teh uwa. Olor semuhon walengser sarua teh awawang hoyong selfie heula hoyong selfie heula ka Perdis punten ieu walengser anu ganteng lamun di kebon binatang gitu oge bade selfie heula 5 menit Perdis kewengi bade siar langsung tayang langsung di Indosiar di Indosiar dina acara flora dan fauna. Kasadayana mangga wilujeng linggih wilujeng lenggah di tempat anu parantos di sayogeun lep. Mangga di haturanan kasadayana. Alaihi wasallam.
Mangkul kasur, ayah bapak Uri, manggul lomari.